Ngan ieu cek Subadra. Kang kula sok sanajan ieu syariatna kembang dek diungkulkeun timalan. Tapi teu leupas nutur galur. Urang sami ngadua namprakeun panangan kiwa kalayan tengen merdih kana asihna Gusti menta kana murahana nu kagungan timalan. Da sagala rupi ge anjeunna nu kagunganana anjeunna anu kagungan sagala rupa perkara sagala urusan. Timalan timalan. Mangga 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 mangga. Syariatan kembang. Mudah-mudahan we atuh Nyai. Ieu kembang cangkok Wijaya Kusuma kembang cangkok Wijaya Mawar.